Bismillahirrahmanirrahim. Paslun hartosna ari ieu eta pasal sahiji. Fil adniyati anu tetep ieu pasal buat mertelakeun pirang-pirang doa. Qala ngadauh Kangjeng Nabi alaihi sholatu wassalam, ya Ali yuhai Ali, idza dakhalta di mana-mana asup anjeun al masjida ka masjid fabda mangka kudu ngawitan anjeun birijlika ku sampean anjeun al yumna anu belah katuhu itu rijli. Watla sareng kudu kaluar anjeun birijlika ku sampean anjeun al yusro anu belah kenca itu rijli. Ya Ali yuhai Ali, alaika kudu netepi anjeun bisurat Yasin kalawan surat Yasin, sobahan dina waktu isuk-isuk wa masaan sareng dina waktu sore-sore. Fa innaman mangka sanyana jalma qoro'a anu maca itu man ha kana itu Yasin kadzalika halna nya kitu sobahan wa masaan kana mangka kabuktosan itu man eta fi amanillahi tetep dina kasalametan ti Gusti Allah. Ya Ali yuhai Ali, man ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man surat al-hasri kana surat al-hasri kulla lailatin dina saban-saban peuting kafa mangka dijaga itu man sarrod dunia tina gorengna dunia wal akhirati sareng tina gorengna akhirat. Ya Ali yuhai Ali, man ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man surat al-baqarah kana surat al-baqarah lailatal jum'ati dina peutingan Jumat tola'a mangka biji lahu ka itu man naon nurun cahaya ma kana perkara baina samai anu tetep itu ma antara langit as-sabiati anu katujuh itu sama ila tahtal ardina nepi ka hanapeun pirang-pirang bumi. Waman sareng ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man surat ad-dukhani kana surat ad-dukhan wa suratal mulki sareng kana surat al-mulki lailatal jum'ati dina peutingan Jumat ghafaro mangka ngahampura saha Allahu Gusti Allah dunubahu kana pirang-pirang dosana itu man wakafa sareng nyegah itu Allah fitnatal qabri kana fitnah kubur. Waman sareng ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man inda madjaihi dina nalika sare nyangigirna itu man akhiro ayatil kahfi kana akhir ayat surat al-kahfi bana mangka ngadegkeun itu Allah lahu pikeun itu man min nurin tina cahaya min ro'sihi anu tetep timimiti sirahna itu man ila ka'bihi nepi ka mumuncanganana itu man. Waman sareng ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man surat at-tariq kana surat at-tariq inda marqadihi dina nalika tempat sarena itu man kutiba mangka ditulis lahu pikeun itu manon adadu nujumis samai sabing bilangan pirang-pirang bentang anu aya di langit hasanatin kana pirang-pirang kaalusan. Ya Ali yuhai Ali, man ari sahabai jalma eta qoro'a samang-samang samaca itu man surat al-mulki kana surat al-mulki watala sareng maca itu man ba'da qiraatiha dina sabada macana kana itu surat al-mulki Allahumma kana lapad Allahumma Allahumma nun Gusti Allah asimuga ngajaga Gusti ni ka kami bil islami kana Islam ko iman halna bari ngadeg wa sim sareng muga ngajaga Gusti ni ka abdi bil islami kana Islam ko idan halna cicing warokidan sareng bari sare walatus mit sareng ulah ngadamel Gusti pi aduan di musuh wala hasidan sareng ulah ngadamel Gusti ka jalma anu hasud. Allahumma nun Gusti Allah inni sa'nyana abdi eta a'udzu nyalindung abdi bika ka Gusti min syarri kulli dabbatin tina
gorengna saban-saban tutumpakan anta ari Gusti eta akhidun anu nyepeng bina siatiha kana munanana itu dabah wa as'alu sareng nyuhunkeun abdi ka Gusti al khairo kana kaalusan aladi anu biadika anu tetep dina kakawasaanana Gusti kapa mangka ngajaga saha Allahu Gusti Allah makana perkara hama anu nyusahkeun itu hu ka itu man minal jinni nyatana jin wal insi sareng manusa wadzawabi sareng pirang-pirang sato. Ya aliyu hei ali ida arodta di mana-mana ngamaksud anjeun hajatan kana hiji pangabutuh fakro mangka kudu maca anjeun ayatal kursi kana ayat kursi wad'u sareng kudu ngadua anjeun Allah ka Gusti Allah fil humumi dina kabingung wal kurubi sareng dina kasedih wakul sareng kudu maca anjeun ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta birahmatika astagisu faghfirli wa aslih li sya'ni kana 8 ya hayyu ya qayyum ya hayyu haidat anu hirup ya qayyum haidat anu jumeneng la ilaha henteu aya pangeran eta maujud ila anta angin tegesna Gusti birahmatika kalawan rahmat Gusti astagisu nyuhunkeun pertulungan abdi faghfir muga ngahampura Gusti li ka abdi wa aslih sareng muga ngabereskeun Gusti li ka abdi sa'ni kana kalakuan kami wa farij sareng muga ngilangkeun Gusti hammi kana kabingung kami fa innallaha mangkasanya na Gusti Allah eta yaksipu anu ngilangkeun Allah anka ti anjeun alhumuma kana pirang-pirang kabingung wa yufarrij sareng bakal ngilangkeun Allah anka ti anjeun alkuruba kana pirang-pirang kasedih wa yaqdi sareng bakal nyumponan Allah laka ka anjeun al hawa ija kana pirang-pirang pangabutuh ya aliyu hei ali ida asoba di mana-mana ngeunaan ka anjeun naon hamun kabingung aw amrun atawa urusan atawa perkara pakul mangka kudu maca anjeun subhanaka robbi kana lapad subhanaka robbi subhanaka maha suci Gusti robbi hei pangeran abdi la ilaha henteu aya pangeran eta maujud illa anta angin tegesna Gusti alaika ka Gusti hungkul tawakal kami anta ari Gusti eta Rabbul Arsy anu mangeranan aras al adimi anu agung itu aras ya ali